Rekadieu. Ditu ge sami langki bumi panginten. Pan, nembe abdi wungkul saurang. Subhanallah. Mun teu acan aya nu sanes mah. Ludeung. Nya santos. Teu Jepang mah. Oh. Walanda. Walanda DI. Oh, berarti agresi kedua Belanda gitunya. Gitu. Oh. Anak mun di lembur mati cenah di leuweung. Ya Allah Gusti. Ibu ka dieu aya listrik tapi nya. Listrik? Teu teboga listrik ieu. Masjid kira-kira. Teu acan aya listrik ieu bumi teh. Teu senter. Masya Allah si ibu. Tuh rohmi ka ibu sok jalira di bumi teh. Oh. Di dieu teh. Teu purun ah boga lalaki teh purun. Ari kitu ibu tos janda. Heeh. Atuh sanes nikah deui ibu. Ya. Anyar kene. Oh gitu. Gitu, tos dua kali. Oh, 7 kali. Hah, 7 kali? Masya Allah. Atau bisa anpajengan ibu mah. 7 kali hebat. Gitu. Abi mapang rumah asan teh. Oh, rumah. Ieu teh cik kecil teh Bapak. Kecil teh ieu teh. Mohon, alhamdulillah ieu teh buruk aya teh ka RT-an ka ditu. Bari teras Bapak ka ditu nya. Mohon. Mohon, hatur nuhun Bapak. Mitra sadayana, pada kesempatan kali ini Uwa sedang berada di sebuah kampung, namanya adalah Kampung Cikecil. Ini berada di bawah suku Gunung Kancana. Dan di penghujung jalan ini ternyata buntu, hanya ada 3 rumah saja. Bagaimanakah kehidupan masyarakat di daerah sini? Simak saja dialognya antara saya dengan masyarakat yang berada di perkampungan ini. Yuk kita lanjutkan. Ah, resep weh, film buran. Abi dak. Sami urang desa Cileungsir ieu teh. Tapi da daerah di mah teu acan terang, Bapak. Mohon. Pangrumasan mah. Pangrumasan. Ban pawar juga teh pa dieu. Oh, pawar ya mah di mana-mana. Duka ayeuna masih keneh. Ya Allah, ieu ciladur mah panglegana lemburna. Muntah deh masih kena perbatasan kan itu. Kalau resan jadi antren ku bapak ini bari ulin. Antren yang berah, nggak pada baik. Ohon. Sarang bapak naon namina pak? Iya. Ohon. Bapak Dirman. Bapak Dirman. Oh, ohon. Cikecil gitu, cileutiknya. Itu teh ambil teh kebelah di tuh kemarin teh naon namina teh? Cikuya. Cikuya sarang nu cabangna pari di teh. Citeureup. Ka Citeureup. Atos ka pari dingnya mah. Teras anu ka ditu. Anu ujungna teh ka kontrak teh naon ngaranna teh? Gunung Kancana. Gunung Kancana. Uhum. Ya, atos. Rem-rem ieu rada digantan teh. Bapak. Tak ibu badai ke mana ayah nak? Tadi mana dia aja. Oi. Kapan di leuweung? Ari ibu bumina balik mana leuweung nak? Eta pan. Ayah kena buminya ibu di dia. Allah, gusti lu dengan ibu. Orang pangrumasan. Deket kasih isur. Atu meren. Atu panus paraya teteh. Eta teh. Ari aki kelon teh bapak. Orang cihejo anak nini jatiem. Kan gus ya Allah. Gusti araya tuh dah. Kecik hijau kene berarti warga mah. Oh. Dulu nak kena pakuunya ke pengrumah. Aduh, apal kali itu nanti kak aki naon teh orang cik hijau teh. Dah harus pupus dah ya. Tahun loba baraya di sini. Oh, yuk atuh lah yang diantar yang bibi yuk. Kali itu. Balak lowong cicing di lowong. Dah kan baik atuh. Kau bang pikiran ku anak. Mohon. Anak mandi lembur mati cenah di leuweung. Ya Allah Gusti. Ibu ka dieu aya listrik tapi nya? Listrik? Teu teboga listrik ieu. Masjid kira-kira. Teu acan aya listrik ieu bumi teh. Teu senter. Masya Allah si ibu. Baik. Abi mah purah leuleumpangan ka lembur.
baru tugas kasih isur kemang emong kemang narma. Ah temurun eta mah da belah dinyakeun. Ieu bumi ieu saha? Tanu abdi. Oh ibu di dieu. Butut. Gusti ibu silaturahmi ka ibu sok jalira di bumi teh. Di dieu teh. Tepurun lah boga lalaki tepurun. Geus kolot. Ari kitu ibu tos janda. Atuh sanes nikah deui ibu. Alhamdulillah. Yeuh. Anyar keneh. Oh gitu. Gitu, tos 2 kali. Oh, 7 kali. Hah, 7 kali? Masya Allah. Atuh bisaan panjengan ibu mah. 7 kali hebat. Gitu, hebat. Ya Allah, ibu. Koreng tadi dia teh aya listriknya, ibu. Tadi oh, lampung rumah san orang cihejo anak ini jatim aki atim aki keyo aki jiwong bapak di dari yang ngelumara di dio sebahagian ya teh meren jalan kali itu teh gitu ibu teh hari kacai teh kali itu subhanallah kuatan anak ibu mohon masak mah tapi sok na kompor ibu dihawu anak kan dihawu oh dah ini ya suluh di dia masuk or. Adon ka dia suluh. Iya, sareng ibu naon dia namina di dia teh? Sorangan mah. Namina ibu naon? Kesah. Kesah. Oh, uh-huh. Gitu tuh. Berjaman si sambal. Tapa atuh lain pelakan lauk ieu? Kapan garing? Den. Heeh. Lah, imah buruk. Ibu informasi nanya abi bade jalan di ka palih ditu nya. Sing damang ibu. Singkagernya. Ohon deng, ohon sami-sami. Kadir Insya Allah mudah-mudahan kadir dia nanti saya listriknya ibu. Jakarta ini mudah kadir. Ohon. Insya Allah kan ini kesahnya, ohon. Sug. Bapak na orang dia orang si tanggung makan gitu. Ohon. Di nur si kapan baraya teh. Ohon. Yung. Yung saya. Ya area jaminan di dia. Sami sepuh meureunnya. Duaan. Ya Allah. Tuh, ayo teman-teman. Oh, teman-teman, ini juga ada satu di sini, ya. Assalamualaikum Bapak. Ya Allah, ieu teh koreng teh dieu teh seueur kana bumi aya keneh atuh. Aya. Saung teh. Mohon. Wah, ieu sepuh keneh kiatan keneh ketemu bulan sulu. Ieu teh kira sebatur apa kebore bare dibeberes. Mohon. Ieu bae lah abi mah keur mapay-mapay pilemburan bae ngedamel video pilemburan horeng teh di ditu aya kana bumi aya di bae di ditu dua deui bapak sareng sa di bumi dua ansan ini na mohon dua jemputeur mah di tali-tali cewek tali karang pari kan pari masyaallah bapak duaan di dieu dua anu mohon itu cik kecilnya bapak teh cik kecil cik bapak sok kana masih kana damel abot abis tepe nuju beberes itu tilas batur ngarakai ngarakai itu manggulan suruh tekna. Wah lah abis udah dah terbiasa hari dah malu abot mah gitu lu bapak mayu suasa baraka murunanan iya masih kan oh dah izin gitu mah dah ayak murun karena bangsa 70 langkung mah ya bun ite kapungkur teh terang di humaan gitu. Iyo teh can balak iyo iyo. Can balak iyo kebukur di humaan. Gal jagung tegal pare kepungkur mah. Subhanallah mohon mohon. Dia ambil lagi kepungkur mah deket ketapang ni di deket masjid. Oh di masjid. Laras. Ayah warta senat senat kepungkur teh berusuma lana. Oh. Ini kau dia kan. Terang zaman Jepang bapa. Jepang. Dia Jepang mah. Oh. Lana walangan ADI. Oh berarti agresi kedua Belanda gitunya gitu. Oh. Terang. Tadinya embet teh. Oh.
Lain nama kemajuannya Bapak di zaman harita tersebut perobihan ya. Lu lino retina ya. Abi mah urang pangrumasan ujung ada mal video film buran we resep. Gitu. Nyaren ieu tanah. Entu lah. Juga beda meser tanah. Entu. Itu ngapunten lah Bapak nuhun ya. Informasina san Bapak naon ieu namina? Pakad ma. Pakad ma nuhun. Hatur nuhun atuh ya. Mangga tepan di dieu duh. Raoseun pisan ye. Aduh, Bapak manggul, sus di mana, Pak? Mohon, ya beker nganjang ke film buran, ya. Nah, gitu, terang gue, enak film buran, horeng teh ayah kena bumi kepali dia. Mohon. Lu paling mana, Bapak Bumi? Eta lah, saya saung. Oh, ya mah ayah cabang di jalan ya, kemana, Eta? Iya macam bangka bumi, macam mata asbon, langsung kali itu ke sawah, menuduhan. Eh, teteh baru untuk? Untuk ke sawah pasir. Oh. Makam tadinya biasa, tak kak. Yo, kebat. Dari di video bangga. Oh, mohon makam naon Pak, teteh palirinya? Raden Karti. Oh, ayah kesepuhan di dia? Iya. Raden Karti. Kardi. Wah. Boting ayah sejarah nanya Bapak. Kumaha tah sejarah na Raden Kardi cenah? Sejarah mah eusa tirang terang geuna anu sepuh bae. Paing-paingna nu terangan teh barulah lombang. Oh, mohon. Di keterop ngaduhan masjid. Aya kun cenah nya. Aya geus nama bae tirang terang nih. Oh, mohon. Manuhun mah biasa mah. Pak eusa barulah lom. Mhm. Ieu mah nganggo ieu naon teh? Pemancar nya. Oh, dia kapal ini sauran ku Bapak. Aduh. Buat ing sok nyadap Bapak. Oh, yuk embe geura. Aduh, yeuh dua tuh paranjeun embe oge. Masyaallah. Bumi aya hiji. Ya, teng putrana. Tah, wios teng Bapak di dieu wae. Oh, iya put eta putra eta Pak. Mohon. Belum atuh caraket. Caket. Mohon. Bau tai embe yuk ngeti mana pisan tamu kita. Ah, urang pangrumasan caket ya mah keur ulin. Mohon. Ari ka Madura tos dugi mentas laut nya. Ari ka dieu teu acan. Teu acan. Subhanallah. Pangrumasan teh paling meureun ieu. Gaduh di tuwargi. Saha tah? Wa Usin putrana Nini Upi. Atuh paling kaler eta mah putrana Nini Upi mah. Tos pupus Nini Upi na mah. Mohon tos teu aya. Mohon. Kantun ieu naon? Pak Usin teh pada KM hadinya. Mohon wa Sartim wa Usin itu nya. Mohon tak Udin. Udin nama di dieu ngalih ka Cikubang. Mohon pandidinya. Di dia atuh ya di saung. Lantos teuing-teuing kaing ngalebet kitu nya. Aya mah da jama ulin nungkul Bapak lah. Ari henteu kieu mah. Jadi teterang ya tadi. Jaman baheula tapi Bapak betah kene di nu kieu da. Tah teteh hapunten ya horeng teh nuju nganjang kasih Bapak. Oh iya mah hiji deui bumi di ujung nya di dieu. Ujung. Mohon. Kalau betah dia Pak. Mangga. Nuju naon nuju ngarut. Mohon. Oh gaduh eta gaduh. Oh sok iya sok ngamaklunkeun. Mohon. Eh ya orang teh abi pilemburan di dieu aya keneh anu namina cik kecil teh ieu nya. Mohon, ti paling mana kedua? Urang pangrumasan. Pangrumasan. Caket, mohon. Mohon. Mun Agus teteh tuh nya, sing darama. Wios lah. Wios ya mah empo bae. Balih di hiji dua tilu bumi teh. Paling puncak. Kapalih mana Bapak? Paling kedua aduh Pak Gunung Kancana. Atas Gunung Kancana mah Bapak. Hari Bapak di ditu sabaraha tahun? Abdi. Mohon. Wah, lami. Ima warisan. Mohon. Teu sepuh mula ka pungkur. Oh. Atuh ieu mah. Geus aya penunggu. Ini danan. Engka sae. Abdi diajar umahan teh nya umur 12 tahun. Mhm. Ayeuna abdi entos 55
Yuswa teh. Yuswa teh 75 tahun ya teh. Mohon. Nah, terus santosna nikah teh kapan? Ngalemuran di Palipuntah di Ciuncal. Oh di Ciuncal. Oh. Tah Ciuncal paling mana ya Bapak? Palipuntah belok di Palih Girang caket masjid anu naik eta jana. Aya jalan ageng cabang ke cabang mun Palih Girang caket masjid. Aya anu katong. Baras ngurkeun ka eta. Tah kitu jeung dieu tadi teh, kitu Bapak teh ti Yuswa 12 tahun di dieu teh nya. 18. Oh 18. Mohon. Tah girangkeun dina ieu nama kana bangsa 20 tahunan lah. Mohon 20 tahunan bae anu ieu nama da mohon kapan santosna nikah teh kapan ta bumi sareng ieu mertua. Sareng mertua mohon ta entos ieu ada mah saung di Palipuntah di Ciuncal teh. Itu teh abdi teh kaing 3 tahun. Leres. Umuran di Palipuntah teh nya mun da kapannya kitu lah ari zaman kapungkur mah sok seueur wartos nu kaari tuh nih anu pikaseuna nu abdi teh kalah ngaliwe kan ieu di tuge sami langki bumi panginten pan nembe abdi wungkul saurang subhanallah mun teh acan aya nu sanes mah ludeungna nya santosna abdi ngalemurnya aya nu ngarentangan ti Palih Girang kan teh lami ieu itu gedengan kaing sataun di dieu mah sataun di dieu mah irit artos bapak mal dugi tukang dagang cilok ka dieu mah panginten. Iya iya teh pak. Nah jangan jolok ogenan saya upamina anu italan mah sok dugi. Dugi kan iya teh. Tanon baik. Subhanallah maraksanya kependak ke tukang italan mah. Ayo nama dah komanya kasih kamu kapan mau dari cacang gitu teh lah seger baik itu nih kalau itu ogenan. Italan anak. Italan anak ogenan dan un. Cuma aja nu joloknya apa nih sama pemina ke pasar malah tapi mending kena meter tinu ya ngider baik gitu. Ya mohon atuh di anturan orang mah. Gitu. Kita gitu nampak kurang daerah sorangan ya Allah mesti. Ya kapungkur mah saya akan dimakarkan mah bisa kopeng kemana-mana itu desa cilin-cilin. Oh, Bapak mah masih kena kejamanan kopeng. Danan anu. Kejaman ku warioknya. Mohon ta. Leres. Nuju bapakku wario gaduh jabatan di desa teh abdi teh numege 8 tahun. Rumah tangga teh. Teu acan, teu acan rumah tangga. Oh, teu acan Yuswa. Dek keneh. Eta payung mah dalam hit puluhan tahun ya jadi kuna. Sekolah SD keneh nembe kelas 1 abdi teh kapungkur pa wario jeung janten pakubu teh. Kemudian kapungkur kapan kebunnya ya perhirnya cara yang atas digaduhan ku orang itu tuh di jalan wah pang lega-lega napa kubu mah di mana mana lega di dege mun ku wario ka sabara hektar teh kang beungharna terkenal nya sana mah hatur nuhun bapak informasina abi kitu sareng bapak naon eta teh abdi bapak Rosadi mun apunten nya moal kalau lebet-lebetan sok sareng duaan we nya sareng putra duaan lah kapan incu itu paling lande mohon aya kitu nya datang ge mohon Pak Emung dan paling Girang mohon aya di bumi aya banyak tempat mah udung iya mah ya tempat mah udung tungtungna dari mah tempat itu bernama narasama kudu Pak Parura Helom. Jadi namina teh Raden Harji. Oh, Cang Parura kamari pendak. Di. Oke. Parura Elom. Itu ayam miliknya ya. Apun kan jenteng. Ayo Cang ngaran ya. Wah, mali subuhan da baruit eh nama. Nah, hebat sih ibu mah kitu nikahna 8 kali. Duh. Ya. Eta inung budak urang mana? Urang pangrumah. Abi mah inung budak mah urang Banjarsari. Banjarsari. Kitu ari abi mah da turunan Bapak Edo. Bapak Edo. Bapak Edo. Kalau ditu mah Aki Mohasan. Ah geus teu aranya.